Isuk-isuk harita teh manuk ricip di sarada bari miciskeun jangjangna. Lembur Jatisari nu aya di wewengkon Sumedang panggesina geus pada harudang tina sarena. Masing-masing pada tatan-tatan geus ngalaksanakeun pancena sewang-sewangan. Di salah sahiji imah panggung nu kawilang resik bersih katingali aya lalaki ngora nu make baju kampret bodas jeung pangsi bodas. Muntreng ngobrol jeung pamajikanana nu kawilang awewe ngora tur mibanda rupa nu geulis. Jadi Kang Wikarta teh rek ngiring ngaluhan pangangkir ti Arminta pupuh lembur teh Kang? Bener Ningsih. Sabab ieu mangrupa kasempatan nu hade gesan sawala atawa rempagan ku ayana gangguan keamanan anu beuki dieu teh beuki harengheng karasana. Ningsih netep antep ka Wikarta nu jadi salakina. Aya rasa salempang dina batina sabab nu rek disawalakeun di balai pasewakan teh ngeunaan runtuyan kajadian anu tumibak ka lembur-lembur anu paeunteng-eunteng jeung lembur Jatisari. Ari ceuk abdi mah upami teh mah Ki Arminta nyuhunkeun tulung ka Kang Wikarta, omat ulah disanggupan Kang. Sabab beura tanggung jawabna geus ngajaga keamanan di eueuh lemburan teh. Wikarta imut ngandung harti ka pamajikanana. Sikapna tetep tenang nandakeun pribadi anu memang boga kapercayaan kana keampuhan dirina sorangan. Hingsi di ieu pilemburan sasatna diri akang nu dianggap bisa jeung mampu ngajaga keamanan. Sabab pikeun ieu lembur, diri akang teh salaku pupuhu hiji paguron silat. Anu tantue kudu bisa nyumbangkeun tanaga jeung pikiran dina mangsana ieu lembur ka anca bahaya. Wikarta negerakeun eusi hatena kana jadi pamajikan. Nanging sing emut Kang, upami dugikeun ka aya kajadian naon-naon sedengkeun Darman anak urang apanan masih kene tacan dewasa Kang. Ieu kedah janten bahan tinimbangan Kang. Aing nyabet asa kaingetan akang teh. Ka mana budak teh beuteung katingali geuningan? Pugu biasa budak teh isuk-isuk kene geus init ngarit da nyaah pisan geuningan boga domba hiji oge. Nya kitu eta mending sih. Bisi akang balik rada beurang lah deupeunnya. Sabab naon rupa anu baris disawalakeun teh kawilang hal anu kacida pentingna. Muga-muga we atuh ulah lila teuing. Kadewe Darma ulah sina ka mana-mana deui. Nya ceuk Wikarta amitan ka Ningsih nu jadi pamajikanana. Nya mangga Kang, kade sing ati-ati Kang. Ningsih neuteup tonggong salakina. Anu leumpang ninggalkeun pakarangan, nyata pakarangan imah rek muruk ka balai pasewakan, mangrupa tempat riungan di eta pilemburan. Waktu tepi ka balai pasewakan, kadatangan Wikarta dibagiakeun ku sakabeh nu aya di dinya. Pugugus pada ngarti yen Wikarta teh mangrupa inohong sok sanajan masih keneh ngora umurna, mangrupa guru silat utama di eta pilemburan di paguron Culabadak. Kawilang hiji-hijina paguron silat nu aya di eta pilemburan. Ki Arminta salaku pupuhu pilemburan harita ngabagiakeun Wikarta, tutas aya dina eta riungan. Sanggeusna silih bagiakeun sakuma mistina, Ki Arminta harita ngamimitian muka babaran lisan. Ka para dulur pangisi lembur, utama nama ka saderek Wikarta, ngaturkeun nuhun kana kasumpinganana dina waktu ayeuna urang diumung pulung, memang aya nu rek disawalakeun. Anu memang tumaligeun keamanan di lembur urang. Aya rasa kahanjakalan pikeun urang sarerea. Sabab teu sakabeh para nonoman katarik hatena geus saneuleman ilmu bela diri di paguron Culabadak anu disesepuhan ku saderek Wikarta. Cacak lamun urang pangpang nama para nonoman mekalan diri ku ilmu bela diri mah tangtu lembur urang teh bakal geug pageuh tina ancaman para karaman. Reg Ki Arminta eureun heula nyaritana, nyelang muterkeun paneuteupeuna ka sakurna aya di eta riungan. Ai Wikarta diukna dihapit ku dua jajaka anu memang mangrupa dua murid pinilih anu salila ieu geus cukup lila neuleuman olah kasantikaan di paguron Culabadak. Teu lila Ki Arminta salaku pupuhu pilemburan neruskeun deui hanca caritanana. Tah. Ku ayeuna kitu para dulur salembur.
hiji kawajiban pikeun urang gesan ngabela ieu lembur tina ancaman gorombolan macan liar anu dipimpin ku si bewok. Lembur anu paenteng-enteng jeung lembur urang tadi peuting geus diranjah, teu mustahil dina peuting-peuting nu bakal datang baris ngaranjah oge ka lembur urang. Ku ayeuna kitu urang kudu saring cing page kancing saring set page iket ulah nepikeun ka talobeh atawa balangah nu akhirna lembur urang jadi korban kaganasan eta gorombolan macan liar. Salah saurang lalaki nu geus aya umuran harita ngacungkeun leungeunna ka luhur bari nyarita. Tapi muga janten bahan tinimbangan salira kipupuh lembur. Sabab garombolan macan liar teh lain sambarangan jalmana, estu arahli dina hal ilmu silatna. Anu jadi pamikiran teh saha anu bakal atawa kudu nying hareupanana. Muga hal ieu diterangkeun ku tipuhu. Ki Arminta ngareret sakedeung kalawah wikarta anu tembong sikepna tetep tenang. Naon anu bidilisankeun ku kidulur memang teu salah. Mertahankeun ilembur tina gangguan ti pihak mana bae oge tangtu jadi kewajiban urang salaku pangeusi ti lemburan. Ngan tangtu anu kudu jadi bahan pamikiran teh setiap anak buah si bewok memang boga atawa boga keahlian dina hal ilmu bela diri. Sedengkeun urang estu benang dihitung. Ku ayeuna kitu kasaderek wikarta manganyangakeun bok bilih aya anu saja didugikeun. Ki Arminta mere alas ka wikarta gesan cumarita. Wikarta manggut ka Ki Arminta paneutupna anu seukeut muter ka sakabeh nu aya di dinya dina sikap anu tenang pinuh wibawa. Harita wikarta terus kedarnya lisan. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kadang wargi sadayana sakumaha anu didugikeun ku pupuhu urang memang tepat. Anu jadi bahan pamikiran urang ayeuna nyata agungkulan. Turta ngungkulan kaya nu baris karandapan. Upama teh mah gorombolan macan liar nu dipimpin ku si bewok. Ngaranjah ka urang. Sabenerna si bewok sapaguron jeung singkuring dina waktu keur masih keneh jajaka baheula. Ngan jalan kahirupan anu beda geus misahkeun hubungan tali kaduluran. Si bewok atawa gopar kawilang jalma anu kejem sarta telenges dina tinakanana. Teu matak aneh upama dina waktu anu teu mangkuk lila ngaranna jadi bahan carita balarea. Ilmu bela diri anu kacangkingna memang beuki maju. Sabab dirina geus neuleuman ilmu-ilmu kasantikaan anu lilana ti sababaraha guru anu sejen. Teu matak aneh lamun jadi jadug sarta jago tur mimpin gorombolan macan liar. Reg wikarta harita ngomongna eureun heula. Bat harita teh ngolepat dina ingetanana mangsa dirina eukeun masih keneh pada maguron ilmu kasantikaan ka guruna nu katelah Mbah Wigena anu dileuweung Argabina atau Argaminanggur Cianjur. Dirina jeung gopar atawa si bewok mangrupa dua murid pinilih anu mampu meh nyangking sakabeh pangarti guruna. Wikarta neruskeun dihanca caritaanana. Gopar alias si bewok memang boga kaistimewaan dina matakeun bedogna. Ulin bedogna memang teu bisa dianggap enteng tur mata kabahayakeun pikeun lawan anu teu saimbang. Hal ieu dumasar kana kaayaan gopar anu memang saguru jeung si kumkuring. Upama teh mah memang si bewok bakal datang langsung. Rupina bae simkuring anu bakal nying hareupanana. Wikarta mereka tenangan hate kasakur nu aya di dinya. Dina harti dirina nyanggupan gesan adu hareupan jeung si bewok salaku jadugna gorombolan macan liar. Salah saurang lalaki anu saumur milik dina kaayaan mah jeung Wikarta ngacungkeun leungeun bari terus nyarita. Punten ya saderek Wikarta. Keun ku si bewok lantaran aya nu bakal nying hareupanana ngan kumaha ngeunaan anak-anak buahna. Sabab di pihak urang anu ngarti kana ilmu bela diri teu beunang di itu atau beunang dihitung moal leuwih ti 10 urang. Kitu ge can asak pangartina. Sedengkeun anak buah si bewok aya kana welasna ieu nu masih keneh bingung keur kuring. Wikarta neuteub antep kana bieu nyarita. Teu lila terus kedah di lisan.
kasauran atawa caritaan kidulur kaharti ku simkuring. Lemah dieu memang kalemahan urang. Seperti anu diterangkeun tadi ku pupuh urang, lain sapeda simkuring nyangking paguron silat dieu lembur. Ngan upama teh mah jumlah anu neuleman ilmu kasantikaan teh jumlahna loba, tangtu urang waringdang. Tapi sanajan bari jeung kitu urang petakeun tanaga nu aya. Wikarta ngareret kana dua murid pilihan anu diuk pagi hapit ku guruna atawa ku dirina. Marlan Katut Subari mangrupa murid simkuring anu memang geus lumayan asak pangartina. Tanagana bisa diandalkeun. Sedangkan anu sajana oge kudu dibantu ku di kidulur. Urang kudu boga kawani. Sabab engke lembur urang teh terus-terusan jadi ladang pikeun maranehna dina mangsana ngaranjah ka ieu lemburan. Loba di katerangan-katerangan nu sajana ti Wikarta. Khususna ngeunaan sikep jeung kawani pangisi lemburan ku ayana tinakan gorombolan macan liar anu diluluguan ku Kibewok geus beuki narek kabejana loba pilemburan anu geus diranjah tur teu kaitung anu geus jadi korban. Waktu riungan bubar Ki Arminta salaku pupuh pilemburan ngahajat sacarita paduduaan. Kade sing waspada jeung Wikarta. Sabab terus terang aki geus meunang beja datangna eta Karaman. Dina mangsana wanci peuting aki taya deui anu dipercaya ka jabati Gang Wikarta anu baris mampu ngungkulan ieu kayaan. Katingalina teh tadi geus pada kahudang kawani jeung sumangetna muga-muga bae dina waktuna bener-bener bisa diandalkeun. Memang sakedahna kitu Ki. Sabab lamun ngan ukur ngandalkeun ka abdi jelas Karaman nu datang teh moal saimbang. Ngan ari harapan masugan we si Bebok masih keneh ngajenan. Sabab dinten teu oge kungsi saguru jeung diri abdi. Nya kitu bae eta mah Jang. Aki pokona mah mercayakeun ka Jang Wikarta. Ngan anu ngaronda ti mimiting ke peuting mah kudu leuwih dihaneutkeun. Sabab eta Karaman teh geus dipapai satiap lembur anu diranjahna lembur urang nu tacan karanjah teh. Nu matak aki bener-bener salempang ieu. Nya urang Bandungan we Ki. Kumaha geletuk batuna kecebur caina. Nu penting urang pada saya gadiri iatna bari waspada. Muga-muga abdi oge mampu ngungkulan si Bewok. Abdi ayeuna amitan heula Ki, bisi indung barudak dedeupeun. Ya sok atuh kitu Jang. Sok itu. Tutas kitu mah Wikarta terus amitan dibarengan ku Marlan jeung Sobri mangrupa dua murid pilihanana. Nya sok atuh ka itu, geus eta mah Jang. Tutas kitu mah Wikarta terus amitan dibarengan ku Marlan jeung Sobri mangrupa dua murid pilihanana. Di lebah pengkolan memeh patisa Wikarta amanat ka dua muridna, kade Marlan ugi Sobri. Lamun teh mah nya urang kudu nying hareupan kaayaan tarung patutunggalan jeung pihak Karaman. Modal nu utama teh nyatana katenangan, sabab ku jalan tenang pikiran naon anu dipiboga ku urang nyata ilmu bela diri bisa digunakeun sakumaha mistina. Mangga Kang destokeun pisan ku abdi. Temal Marlan jeung Sobri meh bareng, atuh geus kitu mah terus papisahan nguru ka imahna masing-masing. Datang ka imah Wikarta langsung diajakan ngobrol ku Ningsi anu jadi pamajikanana. Kumaha Kang? Hasil tina riungan teh? Ari cek abdi mah urang mah ulah pipilueun kana urusan nu aya patadina jeung ributan Kang. Ningsi bangun salempangin pisan sigana teh. Kituna teh sanggeus mairan cai ka salakina duaan diuk dina amparan samak nu handapna di amparan lampit da pugu imah panggung. Wikarta narik napas panjang ngareret ka pamajikanana terus neuteut kaburuan imah bangun anu keur nyawang ka tempat anggang. Telinga Wikarta nyarita deui siga ditujukeun ka dirina sorangan. Memang teu gampang geus adu hareupan jeung Gopar, sokomo ayeuna jadi jadugna Karaman. Ngadenge Wikarta nyebutkeun ngaran Gopar Ningsi katingali meuni kerung di barung jeung hate anu keketegan. Ingetanana ngalayang ka waktu ka tukang dina mangsa dirina keur masih keneh parawan, apanan Gopar teh sarua demi kahayang ka dirina. Ngan Wikarta nu mampu merukeun hatena malah kungsi diributan antara Wikarta jeung Gopar mangsa ngarebutkeun cinta dirina. Tapi Wikarta dina waktu harita memang aya dina kaunggulan. Nah, Kang Gopar penak di mana kitu Kang? Cek Ningsi jadi penasaran. Wikarta netep antep ka pamajikanana bari terus ngawalon. Ningsi, Gopar teh si Bewok teh anu ayeuna mimpin atawa sasatna jadi jadugna gorombolan atawa Karaman macan liar. Anu dina waktu-waktu ieu terus ngarampok, tur ngaranjah ka tiap-tiap pilemburan.
Malah dina peting tadi mah anu diranjah ti lembur anu paenteng-enteng jeung urang nyata nu deukeut pisan ka lembur urang. Beuki ngageter hate Ningsih kalentepan ku rasa sieun. Breh teh kacipta deui dedegan Gopar dina mangsa kerja jaka. Memang mibanda pangawakan anu jangkung gede simbar dada. Ngan aya anu teu narik pikeun hate Ningsih harita. Sabab sikap pribadina anu tetelangan ukur hayang ngulinkeun janji sarta sikepna anu sombong nya kitu deui tinakanana anu galak jeung kasar ka sesama. Oh, kutan teh kitu Kang Gopar teh Kang. Atuh kumake lamun nya nepikeun Kang ngaranjah ka lembur urang Kang. Nya eta mah kapaksa Akang kudu nying hareupan Ningsih. Sabab terus terang Akang teu bisa cicingeun kitu bae ningali ieu lembur diranjah ku para karaman sangeunana. Tapi nanti leuwih hade lamun urang tinggalkeun we ieu lembur teh Kang, urang ngungsi neangan lembur anu jauh tina cangkremanana eta Karaman. Ningsih. Akang hiji lalaki sok komo di ieu lembur apanan sasatna mah Akang teh pupuh hiji paguron. Kumaha kasebutna beureunan lamun Akang jejerih ku pati, niuni hayam kabiri leutik burih nandar jangjang, kumeok memeh dipacok. Teu bisa Ningsih. Akang kudu pelapati ka ieu lembur anu geus ngadagingan sarta nu ayeuna jadi lembur matuh Banjar Karang Pamidangan. Wikarta harita negerakeun sikap jeung pamadeganana. Tapi Kang Wikarta, ingetkeun kulawarga urang Kang. Darman masih kene leutik, abdi teu miharep pamaya kajadian anu teu dipiharep tumiba ka diri Kang Wikarta. Abdi rek nyin saha Kang? Ningsih sorangan ngageleter nanakeun hate anu bener-bener teu panuju kana sikap jeung pamadegan salakina. Ari geus, kapan urang teh geus sidi? Geus natra, geus nyata, yen di tempat teh jadi pupuhu, jadi kokolot, sok sanajan urang umur can pati kolot. Ningsih, Akang memang sadar kana eta kayaan. Ngan urang oge kudu mikirkeun pangisi lemburan. Cing, lolobana mah kapanjalma-jalma biasa. Anu ngan ukur bisa ngulangkeun pacul jeung kored. Sedangkeun dina waktuna kudu ngulangkeun bedog jeung gelut. Akang teu mikeun lamun ieu pangisi lemburan jadi korban anu sawenang-wenang ti pihak gerombolan macan liar. Tapi Kang Wikarta, apanan Kang Gopar? Akang ngarti Ningsih. Gopar memang cek Akang oge lain lawan anu enteng nu atah-atah upamana nepikeun ka ijen wewesen. Ngan Akang rek ngusahakeun ku cara ngajak damai lamun bisa. Ngan lamun teu bisa mah nyatang tuwe geus aya di jalan kajaba ti kudu ku cara hiji lalaki, pugu Akang oge geus apal kana adat Gopar anu memang sigana bae mustahil upama diajak damai. Sabab komo aya jadi jadugna Karaman kapan? Katingali Ningsih rambisak panonna aya perasaan sedih anu mangaruhan kana hatena. Bet kacipta upama salakina meunang musibah eleh mangsana ijen wewesen jeung si bewok. Abdi teu miharep Akang cilaka. Tuluy hade urang tinggalkeun ieu lembur Kang. Gopar kawilang kejem jeung telengas heuras adatna. Rek nyin saha abdi lamun Kang Wikarta nepikeun kakeun aku cilaka. Wikarta ngarenghap narik napas panjang. Anu memang pikeun manehna oge surut ti kasedih pamajikan teu dumasar tina rasa kasalempanganana. Malah sok sanajan Wikarta sorangan memang sabil. Da bisa jeung henteu ngimbangan atawa ngungkulan ka bisa si bewok atawa Gopar anu beuki dieu beuki terus maju elmuna. Tapi Wikarta gambaran hiji lalaki anu dina nyarita sok sagolek pangkek sasangkred bagel. Taya basa pikeun dirina kudu luncalinci luncat mulang udar tina tali gadan. Lisan anu dikedalkeun geus hamo dibalikeun deui. Gambaran ti pribadina anu teguh pengku dina sikep jeung pamadegan. Ulah ngaleuwih anu kawasa sipatna Pangeran Ningsih. Sabab Akang boga kayakinan, pati jeung huripna manusia lain ku papada jalma, tapi ku kersana nu maha kawasa. Ngan lamun memang kudu nyorang jalan cilaka ku cara ngabela diri, eta leuwih boga ajen. Batan urang kudu ajal dina kayaan biasa. Kitu sakuduna sikep hiji lalaki anu boga pangarti dina olah bela diri. Abdi ngarti kana lisan Akang. Tapi naon hartina ajen kahormatan hiji lalaki Kang lamun rumah tanggana aya dina katunggaraan. Dibaca teh pahitna Kang sabab nu bakal disinghareupan teh nyata jelas ampanan jalma-jalma jahat. Sasatna mah Karaman anu geus taya rasa kamanusaan. Ningsih nyaritana di barung jeung ceurik ayeuna mah.
Wikarta nutup di kalabah buruan imah, kolebat salibatan pikiran ngagugu kana carita anu jadi pamajikan. Nyata nyalametkeun diri ku cara ninggalkeun ti lemburan. Tapi sikap jeung pribadina Wikarta memang geus asak, tetep panceg dina pamadeganana. Isi. Akang dedeh jeung nyaah ka kulawarga. Sigana bae lamun dibandingkeun jeung ka nyaah ka diri sorangan, akang lebih dedeh jeung nyaah ka Ningsi katut Darma. Tapi akang oge nyaah jeung dedeh ka pangisi lembur, akang oge boga rasa tanggung jawab kana kasalametan pangisi lembur. Nah akang bakal bisa tenang hate jeung lugina upama kulawarga urang salamet, tapi kulawargana pangisi upi lemburan jadi korban. Ingatkeun Ningsi. Baheula akang kungsi ngadongeng ngeunaan sikep jeung pamadegan satria Sunda mangsa nying hareupan naon rupa kajadian. Dirina suka kene ajal pati batang kudu nying hareupan panghinaan. Tah, kabaru sarupa kitu teh geus jadi getih jeung daging. Sabab mang taun-taun akang guguru ka Mbah Wigena di leuweung Arga Binangun. Wikarta panjang lebar cumaritana. Pang-pangna mah matri hate pamajikan sangkan teteg jeung panceg ulah galidir jeung kapangaruhan kurasa kasalempangan. Ningsi ngluktung ku semungah ruk kacipta ku manehna upama teh masalah kina meunang musibah nepikeun ka hanteuna upamana. Beuteung kabayang kumaha ngagedekeun anu jadi anakna nu ayeuna kakara umur 10 taun. Sasatna budak anu meujeuhna kudu diperhatikeun kudu jadi indung jeung bapana. Wikarta ngarenghap tadi narik napas panjang katingali jalan dapur anu ngelutrak hudang horeng Darma geuningan anakna nu kakara balik ngarit. Darman budak anu memang kawilang bakal kana gawe beda jeung budak-budak sejena anu sapantar jeung Darma lolobana makapangan ukur resep ulin wungkul, tapi Wikarta beda deui dina ngatikna budak teh bener-bener sina asak jadi hiji lalaki anu sabenerna. Kadia Darma, diuk tadi dinya tah, emak jeung bapa ina keur ngobrol anu perlu oge dikanyahokeun ku hideep. Ya sok ka dieu gerajang, tadi dia sok diukna tah. Cek Ningsi, nita diuk ka anakna nu harita nyusutan kesang bari neuteuk ka indung jeung bapana terus nyarita. Aya naon kitu mah? Eta geuningan bapa aya deui di dieu, cenah aya riungan teh di bale, Pak. Budak teh harita terus sila diuk milu ngobrol jeung indung bapana. Wikarta neutup antep ka anakna. Tumuwuh rasa reueus jeung bagja dina hatena. Sabab Darma anakna sanajan nya budak keneh tapi teu nembongkeun sikep hiji budak anu ogoan atawa aduan. Salila ieu tacan pernah Darma sok maradukeun jiwana memang geus kalatih dina kaprihatinanana. Darma, bapa geus ngariung tadi malah kumpul sakabeh lalaki pangisi lembur nya kitu diputuh lembur Ki Arminta. Anu jadi bahan carita taya deui kajabati ngeunaan karaman macan liar anu kiwari beuki mahabu tina kanana. Tah, bapa dipercaya gesan jadi pimpinan mangsa nying hareupan eta karaman. Upama teh madina hiji waktu datang ngaranjah ka lembur urang, Darma kudu nyaho. Harita neuteub Darma teh kan jadi bapana. Teutupan anu ngandung rasa kareueus lantaran nu jadi bapa leber wawanen, Darma seri leutik ka bapana bari terus nyarita. Hebat tuh lamun kitu mah Bapak. Darma jadi kata aja yang ngabandungan lumangsungna tarung antara Bapak ngalawan si Bewok, jaman memimpin eta karaman, Pak. Nah geuningan Darma, beut nyaho pimpinan karaman teh ngaranna si Bewok. Wikarta kaget sabab anakna geus nyahoan ka si Bewok segala rupa. Pangisi lembur mah taya dinu jadi bahan carita kajabati si Bewok nu cenah mah kajem tur telenges dina tindakanana, Pak. Tapi Bapak wani ngalawananana hebat, Bapak. Budak teh lain salempang tapi kalah kamuji ka bapana gede wawanen. Ningsi ngareret kana jadi anak bari terus nyarita dumareuda. Darma, lain kalah karesep ngadenge Bapak rek tarung teh tapi kudu salempang kumaha lamun ke Bapak cilaka nu matak mama bieu nyarita ka Bapak hidup teh leuwih hade urang pindah ti lembur. Kitu tah anak king. Darma budak teh kerung bari neuteuk seukeut ka indungna, teu lila terus nyarita deui. Kumaha ari emak anu lain oge jago ari kudu kabur mama. Jalma jahat kudu hiwara ulah diantepkeun komo ieu rek karuksak lembur atuh. Bapak teh panan lalaki jadi kudu wani. Darma seuri ka bapana. Sedengkeun Wikarta imut tanda suka hatena sabab jelas Darma anakna sanajan budak keneh geus boga rasa teuneung jeung ludeung. Teu sieun teu keueung ngadenge bapa rek tarung.
Ningsih anu beki tagibur hatena, satadina mami harap sangkan anu jadi anak nembongkeun pamulu anu sarua jeung manehna. Anu tangtuna saeutik gedena mawa pangaruh pikeun wikarta mangsa ngaroba sikepna. Dharma anak emak. Si bewok teh jelema anu ngabahayakeun jeung geus loba anu jadi korban katalengesan jeung kakejemanana. Nanti salempang lamun bapa hidup nepikeun ka cilaka. Nanti sieun lamun bapa hidup nepikeun ka jajaten. Ya Allah. Si bewok kaditemu terkeun paneutupna ka sakabeh anak buahna. Teutepan anu boga pangaruh kuat, simak jeung pangabaran memang marengan kana sorot panon pamimpina. Sakabeh bala dewek penting ieu mangrupa waktu nu geus jadi katangtuan pikeun urang. Lembur Jatisari baris diranjah ku urang. Ku ayeuna kitu dewek minta kamarane sakabeh sangkan ngalaksanakeun pagawean anu sahade-hadena sakumaha ilaharna mangsa ngalaksanakeun laku tindakan urang. Lamun memang aya nu nyoba-nyoba ngalawan geus hanteu kudu loba pikiran paragatkeun jiwana. Sabab bongan dirina anu wani-wani ngalawan ka urang. Rampas barang-barang nu aya hargaan. Oge bakal keur urang dahar mangrupa beas jeung anu sejena. Korenaskeun pokona mah ulah disesakeun. Kumaha harti kumaneh caritan dewek? Harti saya agak geus ngalaksanakeun pancen. Kabeh bareng ngajawab dina sikep anu tandes. Nandakeun jiwa anu memang geus garang jeung liar mangsa ngayakeun tindakan. Si bewok neruskeun dihanca caritaanana mangrupa lisan ti hiji pimpinan. Mangsa ngabagi pancen ke anak-anak buahna. Seperti biasa kekuatan dibagi 4 bagian. Datang di bagian kidul kalir oge wetan jeung kulon. Ngan khusus pikeun si Jal jeung si Komed, aya pancen khusus ti diri aing jeung anu kudu dilaksanakeun ku sia. Jadi ku ayeuna kitu maraneh kudu hidang geus ngatur diri sakumaha mistina. Sedengkeun aing bakal nying hareupan guru utama paguron Culabadak anu ngaran si Wikarta. Peuting ieu lembur Jatisari bakal geunjleng. Sabab dina peuting ieu pangeusih pilemuran. Bakal soak jeung kasima ku kadatangan urang. Si bewok nulak cangkeng nyaritana bet asa panggagahna di alam dunya teh. Sedengkeun di pilemuran Wikarta katingali harita geus ngariung di bale tempat latihan diriung ku murid-muridna. Diukna Wikarta dihapit ku 2 murid kapercayaanana nyata Marlan jeung Sobri. Jumlah murid memang teu kurang ti 12 urang. Wikarta muterkeun paneutupna teu lila terus nyarita. Ayeuna urang geus meunang katerangan ti lembur cintani. Yen gorombolan macan liar waktuna teh sok heuleut 4 poe ti waktu sanggeus nangayakeun tindakanana. Jadi lamun ngitung waktu dumasar kana pangalaman nu geus karanapan. Dina peuting ieu mangrupa peuting anu ditangtukeun ku pihak karaman macan liar. Ku ayeuna kitu tatan-tatan teu waspada. Sabab teu mustahil peuting ieu karaman teu bakal datang ngaranjah ka lembur urang. Wikarta eureun heula nyaritana diselang ku ngabagi paneutup ka sakabeh murid-muridna. Bangun hayang ngajugjugan eusi hate murid-muridna, naha kabeh geus gembleng ku rasa kawani nying hareupan ka aya nu bakal tumiba. Para murid paguron Culabadak masih keneh jempe teh nu cumarita. Sabab ngarti guruna masih keneh rek neruskeun hanca caritaanana. Teu lila kadenge Wikarta neruskeun caritaanana. Anjeun sararea di ati ku ilmu bela diri, gesan mertahankeun diri tina ancaman kajahatan. Ku ayeuna kitu, ayeuna waktuna urang nembongkeun diri salaku pribadi anu mampu ngabela pribadi. Lebihna teh eta oge bela pati ka pangisi lembur anu memang merlukeun bantuan ti urang. Sing jadi catetan ngalaksanakeun pancen merangan kajahatan, ngandung harti sikep hiji satria. Kumaha kaharti? Kartos, Pak. Kabeh nembalan saurmanu. Taina mah urang pada ieu waspada. Lantaran jumlah urangan 15 urang, ku ayeuna kitu urang atur gesan ngabagi diri bari sakalian dibantu ku lalaki pangisi lembur memang boga kawani. Ngan ulah gagabah dina ngayakeun tindakan. Tetep kudu hati-hati tur tarapti sarta gunakeun akal jeung pikiran sahade-hadena. Ulah ngan ukur dumasar kana ilmu bela diri wungkul. Sabab kaampuhan jurus jeung tata gerak dina ilmu silat taya hartina upama teu dibarengan ku jalan
akal jeung pikiran gesan metakeun tarekah anu sejena sangkan urang mampu aya dina kaunggulan. Kumaha? Sayaga kabehanana. Sayaga diri. Sayaga pisan diri guru. Hancurkeun para karaman. Murid-murid Bikarta pada ngacungkeun leungeun ka tuhu ka luhur. Nandakeun hate anu geus gembleng ku wawanin. Wikarta saterusna mangabagi diri ngatur murid-muridna anu kudu ngajaga jeung nying hareupan kakuatan anu bakal datang. Sikep jeung caritaan Wikarta memang ngandung wibawa pikeun murid-muridna anu akhirna pada leungit karisi ilang karempan kahudang rasa sumanget jeung kawani. Urang caturkeun ayeuna Ningsih anu aya di jero imahna harita teu bisa sare sigana teh sakapeung ngareret ka Darma anakna nu geus sare tibra. Deui teuing Darma anak emak. Lamun teh aman nya peuting ieu di lembur urang aya kaributan. Tur bapa hidup tarung patutunggalan jeung si Bewok. Mah bener-bener salempang Darma. Sabab beda ieu hate bet sebelakan bae siga kila-kila bakal ayana bahaya nu tumiba ka bapa hidup. Kang Wikarta padahal naon untungna pikeun urang ngabela jalma nulian bari urang neangan picilakaeun. Gusti Pangeran nu kawasa. Muga salaki abdi ditangtayungan ku kasalametan lepas tina bahaya pati anu ngancam kana jiwana. Darma anak emak. Bapak hidup sing salamet kasih. Sing salamet. Ningsih neuteub ka anakna. Bari jeung di barung rumah Cipanon, hatena teh bisa tenang malah make jeung sasebelakan segala rupa. Pugu geus dieunteupan ku rasa salempang ti kamari ieu keneh. Kacipta ku Ningsih upama pareng Wikarta salakina adu hareupan jeung Gopar alias si Bewok. Tangtu mangrupa tarung anu nangtukeun geusan balitungan hutang heubeul. Hutang ka nyeri hate Gopar lantaran dina waktu ka tukang kungsi menang wiwirang jadi pacundang tur lumangsung di hareupeunana awewe nu dipikabogoh ku dirina. Ningsih ngege bibir handapan bet jadi nyawang anu lain-lain kabayang lamun salakina nepikeun ka anjeunna atawa keuna ku bedog lawan. Teu bisa Kang Wikarta pasti aya dina kaunggulan. Sabab baheula oge apanan si Gopar teh rubuh eleh jajaten piraku ayeuna make jeung kudu eleh Kang Wikarta teh. Tapi lamun nya Kang Wikarta nepikeun ka kasoran kumaha wae pilakuan diri aing dina mangsa nu bakal datang. Teu Darma anak king. Hidup jadi budak yatim meureunana tapi aing yakin Kang Wikarta pasti unggul. Ningsih hatena bet jadi galecok nyarita sorangan. Di luar angin peuting mubuh nyecep matak tiris kana tulang. Hawar-hawar kadenge sora anjing nu babaung lir upama tangara loba setan nu ngulayaban. Kayan simpe sepi jempling. Jadi mawa geter pika keungin pikeun pangisi pilemburan. Curingkang, celeng kolebat celeng curingkang. Di antara belag-belag peuting anu ngalimpudan lembur Jatisari, katingali aya bayangan-bayangan badan anu teu beda ti kalangkang setan. Tindak jeung gerakna esturikatna keranan, nandakeun lain jalma-jalma biasa. Pugu memang para karaman macan liar anu geus mimiti ngambah arasup ka pilemburan. Akhirna geus bisa dihalangan atau geus teu bisa dihalangan. Kasimpe peuting harita jadi pahibut ku ayeuna bantrokan kakuatan. Ting belenterang pakarang seukeut anu bantrok nambahan ka keung jeung sieun pikeun pangisi pilemburan. Sokomo tutas dituturkeun ku sora anu ngageronahan kanyari alatan beunang ku pakarang lawan. Bekitu pugu hate pangisi lembur anu ngahep-hep di jero imahna masing-masing. Nambahan tagihurna hate maranehanana dina wangsa harita. Di antara nu keur tarung ngadu kabisa dina hal ilmu bela diri jeung olah tanaga. Katingali di tempat anu rada anggang dina lahan anu cukup lega dua jirim adu hareupan. Dua anana pada pancuh kuku dina tangtunganana si Bewok neuteub anteb ka Wikarta. Nulak cangkeng bari ngusapan janggotna. Sikepna jelas bangun nguntu pisan ka Wikarta. Paneuteub Wikarta sikeut ka hareup. Dirina geus sayaga sapinuhna geusan adu hareupan jeung si Bewok nu kungsi saguru jeung manehna.
Telila kadenge si bewok cumarita sorana anu handaruan ngobuh matak sentar hate anu borangan. Wikarta. Tersangka siapa tinggi akhirnya orang bisa tepung lawung, ngan jelas dewek geus lain si Gopar deui anu baheula kungsi babarengan jeung sia. Tapi ayeuna maneh keur adu hareupan jeung si bewok, jaduna gerombolan macan liar. Kumaha geus aya gegesan ajal di langeun dewek Wikarta. Bewok. Kuring memang geus maca ti anggalna yen anu datang teh nyata andika pisan. Ngan ku teu sangkana teh tindak laku anjeun bet jadi lulugu para karaman. Sikap Wikarta mah tetap tenang tapi pinuh kawaspadaan. Wikarta, teu kudu ngarasa kaget sia. Sabab pikeun diri aing teu hayang jadi jelema bener ngarti? Aji teu sia. Nu penting dina wanci penting ieu diri aing baris mayar hutang ka nyeri lantaran kungsi miwirang jadi pacundang. Ngan penting ieu mangrupa penting panungtungan pikeun maneh Wikarta. Sikap si bewok memang sombong pisan. Bangun anu geus yakin dirina baris mampu ngalaji Wikarta nu jadi lawanna. Ari Wikarta maju salengkah ka hareup sukuna geus tatan-tatan gesan ngawangun kuda-kuda jang pasangan. Wikarta, aing geus moal eleh ku sia dina mangsa ayeuna. Karti. Ngomong kelak. Teu kudu bacarita ieu mah. Kira pesat eta bedog tina warangkana. Kira pesat. Ngan kade awaskeun masing giatna lamun bedog si bewok geus kaluar tina tempat mah. Cadu make kudul asup deui lamun tacan muyup getih lawana. Nu mata penting ieu pamungkas keur hirup maneh Wikarta. Wikarta nenangkeun getaran amarah jero dadana. Sabab dirina oge sadar sikep jeung caritaan si bewok ngahaja sangkan budal amarahna. Bewok. Pikeun si Wikarta moal kudu serab atawa seber jeung jejerih kupati mangsa adu hareupan jeung anjeun jadug rampok anu ngan ukur nebarkeun mamalaka sasama. Urang tantukeun penting ieu. Kuring atawa anjeun anu bakal ngalaman hirupan untungan. Tantu maneh goblok nu bakal kasan jiwa Wikarta. Ulah disarwakeun kayan si bewok jeung keur baheula. Eueuh hartina aing ngalalana namahan ilmu ti 4 guru. Lamun ayeuna kudu eleh jajaten ku harkat seperti sia Wikarta. Maju sesetan. Maju. Ngaheab panas hate Wikarta serepet kulilap bedogna dipesat tina warangkana. Serog maju terus ngawangun kuda-kuda nu kukuh pancu bedog dina leungeun katuhun ngilang hareupeun dada. Leungeun kenca setengah nyiku. Wikarta sadar kana kaayaan lawan langsung ngagunakeun jurus badak panulak. Si bewok harita meletetkeun panon semunu ngahampas. Leungeun katuh mesat bedog rubakna bari ngawangun kuda-kuda anu seseg jeung wawag luyu jeung kaayaan tantungan badana. Wikarta geus teu micen di waktu ngacorelat badana muka panarajang nu munggaran. Bedogna ngolebat lir kirat ngalah kana beheung si bewok. Si bewok memang geus sayaga ti anggalna bedog dina leungeunna metama pagdatangna bedog lawan. Trang silalatuan sina balukar tina bantrokan dua bedog keluar. Marengan ngajarig jeugna badan Wikarta mundur 2 lengkah ka tukang. Karasa sasing sileumeun leungeun Wikarta nu nyekelan bedogna. Wikarta sadar jelas tanaga lapisan anu dipibanda ku si bewok geus jauh maju lamun dibandingkeun jeung keur waktu babarengan aya di Argabinan. Kaluarkeun ilmu maneh Wikarta. Coba keterukeun pamisa sia teh sia. Pangarti sanga kabisa sia teh budalkeun tanaga lapisan maneh. Penting ieu ilmu maneh moal aya hartina pikeun si bewok. Montong loba carita. Lihat! Wikarta geus molebat di majuna rajang bedog dina leungeun leuwih cepet batan tadi ngarah kana beheung dada jeung beuteung lawan. Ari si bewok nimbangan panarajang lawan tang. Kadenge sababaraha kali pakaran bantrok. Wikarta narik bedogna sabab rumasa katitik kakuatan tanaga lapisanana.
Hari-harita bareng jeung bedog anu ditarik ku Wikarta. Si Bewok ningali aya lolongkrang kosong gesan letakeun tajongan kana ieu burung lawan. Ceblod keuna pisan. Bangkieun Wikarta harita ngabangkieu mundur ka tukang. Srog ngatur di tangtungan badana. Karasa tulang igana linu urut benang panajong ngelawan. Ai Wikarta harita jadi leuwih iatna waspada. Sabab tetela anu jadi lawan bener-bener geus beda jauh mun dibandingkeun jeung baheula. Jurus anu digunakan ku Wikarta memang geus kabaca ti anggalna da punggung sisa guru saelmu. Tapi sabalikna Wikarta jadi kapalingan ku tata gerak lawan anu tetela geus mibanda jurus anu kacida hebatna. Jurus anu teu kanyahoan ti mana meunangna. Tapi sabalikna Wikarta jadi kapalingan tata gerak lawan anu tetela geus mibanda jurus jeung tata gerak nu sejen anu memang lain susumbar wungkul atawa lain ngomong wungkul si Bewok tetapi bener jeung kanyataan tina enggoning manehna ngalap ilmu basa jeung di arga binangun mah jauh pisan. Kakara iga nu beunang Wikarta sakeudingna mah bohong maneh nu ngagelenceng tadah ieu ayeuna panrajang aing ieu. Si Bewok ayeuna manu narajang sebuk teh harita angin sabetan bedog mungguh bangbaraan gurilap kolebat sinar bedog lir upama kilat ngarah kana bagian-bagian anggota badan Wikarta timimiti sirah dada beuteung cangkeng jeung suku mangrupa gerak-gerak ilmu silat anu bener-bener ampuh tur ngabahayakeun sokong bari dibarengan ku kakuatan tanaga lapisan. Tapi Wikarta oge teu bodoh dirina surti lamun balanga saeutik tangtu bakal cilaka. Badana cocorelatan di antara tingkulilapna sinar bedog lawan sakapeung kadenge sora plantrokan pakaran dituturkeun ku petelan-petelan seuneu tina dua bedog. Pikeun kasakitu kalina Wikarta kapaksana jaul mundur. Sabab sabetan bedog lawan aya nu datang di luar dugaan nyabet kelebah danan serebet put kampret bodas Wikarta soek kasabet ku bedog rubakna si Bewok. Untung kaburu ngajaulkeun awakna. Lamun telat saeutik tangtu dadana nu bakal nguwag beulah ku kaseuketan pakarang lawan. Ngageter hate Wikarta waktu harita bari ngareret baju kampret nanu soek parat tina dada nepi ka handap. Nyaan tetela si Bewok lain lawanna taat ieu. Meh we bidi di aing jadi korban sabetan pakarang lawan. Bener-bener geus jauh maju elmuna si Bewok. Na mampu kira-kirana diri aing nghareupan kakuatanana. Malah kakuatan tanaga lapisan anu dipibandana jelas lebih kuat batan tanaga lapisan aing. Atuh nyaan teu sangka si Bewok. Wikarta ngupat jero hatena sabab jelas karasa ina kahebatan si Bewok mangsa ngadu kakuatan. Kumaha Wikarta? Ai Wikarta. Bisa sia teh? Bisa. Bisanya. Kumaha kahebatan ulin bedog aing, eta kakara bagian kahiji dina ilmu dasar pangrejahna ta. 10 jurus ampuh pikeun ngarecah badan jalma. Ayeuna awas jurus kadua ieu. Si Bewok ngawangun pasangan anyar bedog rubakna ngacung kaluhur suku katuhur ada mayeke semonoker ka tukang. Leungeun kenca masekon gigireun awakna panon seukeut ka hareup. Ai Wikarta sadar kana kayaan bahaya nu ngancam dirina kudu leuwih waspada. Sabab tetela si Bewok geus ngabasa ilmu dasa pangrejah 10 jurus ilmu ulin bedog anu tangtu leuwih hebat batan ulin bedog si Bewok baheula. Wikarta sayaga diri dina jurus badak panumbal awakna rada ngarempod ka handap bedog malang luhureun sirah sedengkeun leungeun kenca nempel dina leungeun katuhu sorot panon anteb ka hareup. Iya modar si Wikarta
Kolebat. Gerakan si bewok lebih cepat batan tadi. Wikarta metokkan bedogna nutupan badan tina sebetan bedog lawan. Tapi memeh nepi panarajang kana sasaran ngadadak si bewok ngarubah tata gerakna awak jadi gogorentelan teu beda tiba. Bari bedogna muih lir kitiran ngarasa pasang suku Wikarta beunang. Wikarta kaget anu lain dikieuna sabab teu nyangka amun panarajang lawan ngadadak robah sarupa kitu. Untung Wikarta geus kalati sukuna. Barang ejeng datangna gulungan sinar bedog lawan, harita luncat ka luhur bari metakeun bedog ngarah kana sinar si bewok. Tapi si bewok geus bisa maca ka arahna bedog lawan. Suta. Ya. Wikarta usaha satekah polah ngabendung panarajang lawan. Bedogna nutupan kelemahan anggota badan tina sasaran lawan, tapi ilmu dasar pangerjah memang hebat. Di luar kemampuan Wikarta pikeun ngakisna bedog si bewok keuna pisan nyebet beuteung Wikarta anu harita ngarempodkeun awakna ka tukang. Wikarta ngageronahan ka nyeri leungeun kencana nyekelan beuteung anu kasabet ku bedog lawan. Si bewok jerenge seuri-seuri iblis anu ngarasa puas lantaran panarajangna keuna kana sasaran. Kakana beuteung Wikarta. Sakedeung di mah awak maneh beulah dua. Coba budalkeun pangabisa maneh nu jadi andelan teh. Maju sesetan atawa aing deui nu maju, Sanajan beuteung geus status sarta ngalubarkeun getih, tapi Wikarta teh jejeri sigana teh. Sikepna tetep teuneng ludeung nying hareupan naon rupa anu bakal karanapan. Bewok. Pikeun diri kuring geus nekat. Lamun memang kudu ajal kuleungeun anjeun, teu naon. Nu penting kuring geus usaha, geus ngungkulan kajahatan. Geda sambat indung bapa maneh Wikarta. Sabab sakedeung di bedog bakal ngareca awak maneh. Tak ayo. Lihat, sagulung sinar bodas lumang lupa sinar bedog anu metaka cida cepetna ngurung deui tangtungan badan Wikarta. Sanajan Wikarta usaha sateka polah mertahankeun diri sarta ngabendung panarajang lawan, tapi teu mampu. Ngadadak bedogna ngaceleng tina cekelan dituturkeun sabetan-sabetan bedog lawan anu ngahujanan kana sakujur badana. Dari deg. Keburu we badan Wikarta teh namru rubuh mandi getih. Caturkeun harita ningsih nu aya di jero imah kaget sabab panto imah aya nu ngagodobrak ti luar. Anu memang si Jalil jeung si Komed anu harita datang pikeun nyulik ningsih, luyu jeung parentah si bewok teh. Sahayan. Rek naon datang asup ka imah teh sapan? Saha? Jalil jeung si Komed ngan ukur silih reret duanana saleuri bari terus si Komed nyarita. Teu kudu loba tatanya ieu namanya Nyai. Wayah namilu jeung akan sabab Nyai geus kuduna ninggalkeun di tempat. Si Komed jeung si Jalil langsung ngarejengan ningsih anu masih kene kaget ku eta kayaan. Darma nu keur sare harita jadi hudang ningali indungna keur direjangan ku dua lalaki. Darma jadi kahudang kawanina. Langsung harita ninggang beuteung si Jalil nepikeun ka seueul angana ditotog ku Darma. Muru waktu di Barung jeung kaget sarta amek Jalil geus teu mikirkeun yen Darma teh budak leutik. Suku katuh si Jalil metana jong satarikna kana puceuli Darma disusu ku sabetan bedog kana lebah beuheung Darma. Najan nya kabeunangan ku tonjongan atau ku tajongan Jalil. Tapi Darma teh saeutikna geus dilatih dasar ilmu silat, nyaho bahaya anu datang gancang micen sirahna nyingkahan sabetan bedog lawan. Tapi lantaran gerakan si Jalil memang cepet, akhirna ceuli Darma beulah kenca beunang kasabet rampung bagian luhurna disabet bedog si Jalil. Aduh. Bangkieung Darma ngabangkieung mundur ka tukang awakna. Leungeunna nungkup ceuli kenca nu karasa peurih jeung nyeri sarta getihna. Blak nang karak panon jadi ranyai kararoneng, pugu ditajong satarikna lebah puceuli untung teu marios oge sirahna. Gep. Harita ningsih harita direjengan deui ku duaan. Setan, jahat, kecil, lepaskan naon ini. Di kakayana ayo lepaskan kurang ajar. Lepaskan. Ningsih barontak hayang ngelepaskeun diri, tapi si Jalil jeung si Komed memang bedas tanagana.
Akhirna bari jeung jejeritan harita ningsi teu disawalakaya dibawa keluar. Memeh Darma kapaehan masih keneh ngadenge sora jeritan anu jadi indungna, saperti kayan mikarta mangsa ngaraksakeun ka nyeri dina sakujur badana anu geus mani getih masih keneh bisa ngadengi sora pamajikan anu jejeritan beuki lila beuki ngajauhan. Sanggeus beres ngalaksanakeun maksudna mangsa ngerampasan harta banda pangisi pilemburan tur anu ngawalan atawa nu dibinasa, harita si Bewok mere parentah sangka ninggalkeun eta patempatan. Si Bewok ngareret ka lebah Wikarta anu ngabebengkang mani getih. Dina luhur lemah si Bewok nyiduhan beungeut Wikarta bari nyarita. Hah, rasakeun kumaneh, kumaha ngeunahna kojor. Pamajikan maneh siningsi bagian aing Wikarta. Hayu balik barudak, hayu balik. Balik. Hayu balik. Sabal aing ngeuleuna oge. Nam, balik. Geus kitu mah si Bewok jeung anak buahna ninggalkeun eta pilemburan. Kaayaan anu pahibut kuno tarung patutunggalan teh ayeuna mah jadi ganti ku sora nu ceurik. Awewe jeung lalaki kolot atawa budak anu ditinggalkeun ku korban, peuting harita membarci mata. Lir upama anu kiamat lembur Jatisari dina peuting harita. Marlan anu harita geureuneuk beungeut jeung awakna, katingali harita keur ngagugulung-guluna Wikarta, nu kaayaanna membuh matakna langsa. Darma budak anu teu boga dosa jadi ria rawing ceulina, harita ceurik digigiri nu jadi bapana, dina sesa kakuatanana, Wikarta masih keneh bisa ngusapan sirah anakna, terus ngaderet ka Marlan bari nyarita pegat-pegat. Marlan, miape, anak akan. Miape, Darma. Marlan, miape. Sedengkeun Darma harita ceurik ngarangkulan awak bapana. Bapak tekuat kade miape Marlan. Allah Akbar, la ilaha illallah. Wikarta antuk nangalepaskeun nyawa dina rangkulan Marlan nu jadi muridna. Kang Wikarta, kejam, telenges anjeun Bewok, Kang Wikarta. Marlan pika ceurik sumegruk ka nyerian. Geus poho di kalalakianan geus pugu Darma mah harita ngarangkulan awak bapana nu mani getih pikawatireun. Waktu panon poe meletek ti belah wetan dituturkeun ku wanci handet moyan. Darma milu ngariung bari ningali layon bapana nu geus dirurub ku samping kebak. Malah Ki Arminta salaku pupuh pilemburan teu wudu sarua ngecelakeun Cimata. Sabab Wikarta geus ajal salaku jalma anu geus bela pati ka pilemburan. Waktu panon poe meletek ti belah wetan dituturkeun ku wanci handet moyan. Darma milu ngariung bari ningali layon bapana nu geus dirurub ku samping kebat.
Malah Ki Arminta salaku pupuh pilemburan teu budu sarua ngecelakeun Cimata. Sabab mikarta geus ajal salaku jalma anu geus bela pati ka pilemburan. Dina mangsana layon dikuburkeun Ki Arminta negerakeun eusi hatena ka sakur anu nganteurkeun. Sabab geus leungiteun hiji lalaki anu leber ku kawani tur narohkeun jiwana demi ngabela lemburna. Ki Bulur sakabeh, urang bener-bener ngarasa kaleungitan ku sadeureuk wikarta. Anu tetela geus pugur lantaran ngabela lembur. Sanajan nya lembur urang jadi korban karaman. Tapi urang kudu ngarasa reueus jeung bagja. Sabab sadeureuk wikarta hiji lalaki anu tuhu kana janji. Geusan bela pati ka urang sarerea. Malah ayeuna ningsih jelas diculik ku eta gorombolan. Anu watir jeung mata karunya manasibna Darma, budak nu bener-bener ayeuna jadi pahatulalis. Wajar lamun dipikarunya ku urang. Cek Ki Arminta bari ngareret ka Darma, anu keur tungkul ngelut budak teh bari deku di sisi kuburan bapana. Sakabeh panggeus pilemburan teh anu teu ngarasa sedih jeung nalangsa ku nasib nu karandapan ku wikarta jeung pamajikanana. Darma budak teh pada ngupah ngape komo Ali Marlan masa satna anu kapercaya atawa kaamanatan ku wikarta anu jadi guruna. Sakitu ge untung Marlan mangan ukur tatu saeutik, sedengkeun Sobri mah terus ngaringkuk lantaran suku katuhu jeung leungeun kencan meh potong di sabet pakarang lawan. Gundukan taneuh beureum geus pada ninggalkeun, bari leumbai Cipanon Darma sababaraha kali ngaliekan ka tukang. Sedih anu lain dikieuna, sedengkeun jero dadana ngagedur hurung seuneu amarah nu ngandung geter ka ceuceub jeung kageuleuh kanu ngaran si Bewok. Marlan anu memang keamanatan ku guruna nyata wikarta, harita terus marengan Darma dina ngambah kahirupan ti poe ka poe. Marlan nu beunang disebutkeun murid pinilih wikarta, harita milu ngatik Darma ku ilmu silat anu kacangking ku dirina. Tetela budak teh calakan, gampang narima jeung ngarti kana non rupa nu diajarkeun ku Marlan. Teu matak aneh lamun Darma sanajan nya budak keneh tapi pikeun nu sapantar jeung manehna mah ti eta lembur estu teh nu bisa mapakan kana ilmu bela dirina. Saperti kajadian dina poe harita waktu Darma balik ngarit, nyata ngarit jukut di tengah jalan bet dipegat ku barudak nu sapantar jeung manehna nu jumlahna aya 3. Geus di mana maneh euy? Geus ngarit? Lucunya euy. Aya jelema rawing celina euy, edan euy. Hebat euy. Celina rawing seta mah dicirian euy. Cek salah saurang budak anu tiluan teh jelas ngahina ka Darma menyebutkeun si rawing. Bener euy. Padahal jeung rawing kitu mah celina mending kene rampung we sakalian we celiannya euy. Alus. Cek nu saurang ge sarua dimilu ngahina ka Darma. Ai Darma harita nyimpen tolombong nu dieusi jukut panonna neuteup seukeut ka 3 budak nu sapantar jeung manehna. Angeunna karasa seueul, kaprihatinan dina hirupna ngajadikeun Darma jadi gampang ambek. Hei, Rawing! Kenaon ini kalau tanya nyun? Tolombong butut, ulin jeung aing atanya. Darma memang keheul ka bina-bina, terus harita ngecagkeun tolombong anu keur disuhuna. Hei, Rawing! Oi! Si Rawing, oi! Lamun urang mambung ya nya, peceli Rawing euy najis aing mah. Teu kudu ngahina sia. Naon pernah si lain tiluan make ngahina ka uing, neangan gara-gara itu naon? Cek Darma harita teuneng ludeung sigana teh teu sieun dihurup ku tiluan, lamun nepikeun ka riributan harita. Ningali sikep Darma pinuh kawani eta budak tiluan teh jadi beuki amek. Cek nu saurang bari langsung nonjok kana cukang irung Darma. Tapi Darma memang geus dilatih ku Marlan ngeunaan ilmu bela diri, kalawan tapis micen beungeutna ka gigir. Pigeulan leungeun anu nonjok ditewak bari rada dipulilitkeun, dibarengan ku peurutna nonjok kudu angeunkeun pisan. Nak cenah peyegeung nu miheulaan nonjok teh harita kalah ka meyegeung mundur ka tukang. Duaan di baturna jadi penasaran terus milu ngahurup ka Darma, tapi duanana tetela teu mampu ngimbangan karikatan Darma anu memang geus kalatih.
Antukna duanana oge Namrud terus lalumpatan lantaran geus teu kauntuk ngalawan Darma. Di sapra kajadian harita Darma jadi nelah Sirawing anu pikeun Darma mah beuki lila mah beuki biasa we teu asa kasinggung, malah Marlan oge jadi sok remen nyebut Sirawing. Darma sorangan jadi asa sugemah hatena sabab eta landian teh bet asa deukeut kana pribadina anu memang rumasa ceulina nu sabelah Marawing. Loba kolot-kolotna anu aduan mah terus ngadaratangan ka Marlan anu maksudna mah maradukeun yen Darma atawa Sirawing teu remen pisan gelut ributan. Malah barudak anu sapantar di eta lembur get geus taya anu bisa ngalawan ka Sirawing anu teh tela bisa ulin ilmu silat. Saperti waktu harita Marlan ngajakan ngobrol ka Darma alias Sirawing teh. Dawing sabenerna mak mang teh geus mineng teuing kadatangan ku kolot-kolot anu barudakna kungsi ribut jeung Rawing. Jadi beuki dieu teh bet asa beuki era. Alus nama ulah lawanan Rawing. Cek Marlan ngak mangkeun ka Sirawing teh sabab memang umurna beuki nambahan ngan duka ting kumaha Marlan jadi hoream rek kulawargaan teh. Kanyaahna ditamplokeun ka Sirawing sangkan jadi jalma anu bisa malespati jiwa bapana mikarta anu memang guruna. Sirawing netep ka Marlan anu salela ieu geus dianggap kaganti kolotna oge nu sakaligus oge guruna. Rawing kudu cicing wae lamun dihina ku budak nu sejen. Pang-pang nama lamun geus nyabit-nyabit ngeunaan emak jeung bapa, Rawing masuk ambak mang. Cek Sirawing ngegerakeun isi hatena. Memang teu ngabibisani mang oge. Nganu matak ayeuna diajakan ngobrol ku mang teh aya bahan picaritaeun ka Rawing teh anu tumali jeung amanat bapa nyeta amanat bapa Rawing baheula. Nah naon kitu mah salah teu bejakeun ka Rawing kieu bapa hidup geus amanat ka mang sangkan ngajaga jeung api ngajaring hidup. Malah siga nu geus terus rasa memeh kajadian Rajapati teh kungsi nyarita ka Mang pikeun ngasakeun pangarti leuwih hade cenah datangan we Mbah Wigena anu aya di Arga Binangun anu kawengku ku daerah Cianjur. Ku cara kitu tangtu bakal leuwih asak ilmu anu kacangking. Kitu di antara eta amanat Rawing cek Marlan kakara harita nyarita. Si Rawing netep ka Marlan anu memang karasa kanyaah jeung pangjejeuna dirina geus dianggap saolah-olah anak ku Marlan. Jadi maksud mang teh urang kudu nempungan Mbah Wigena mang. Nah tuh urang jugjug we tepungan mang sabab terus terang karep dina hate moal we panasaran lamun uing can bisa malespati ka si bewok jeung anak-anak buahna mang. Panetep si Rawing sumuhurung lantaran kahudang di amarahna. Nu matak mang teh boga pikiran hayang nyobaan nepungan Rawing. Sugan we masih keneh aya di kieuna sabab mang moal kagok hayang ngajadikeun Rawing. Jadi hiji jago anu bener-bener mampu numpes segala rupa kajahatan. Sabab ku ancurna kulawarga urang lantaran pokana jalma-jalma nu jahat. Bener mah. Lamun uing geus jadi jago, jalma-jalma nu jahat teh moal diantepkeun mang ku uing mah. Sabab lamun diantepkeun nya bakal tetep jadi gangguan pikeun rahayat leutik anu teu bisa nanaon mang. Jiwa satria si Rawing teh telah geus ngawujud. Hiji kabagjaan jeung jadi leueus pikeun Marlan dina waktu harita. Atuh puguh we si Rawing teh da ari perupa mah memang kasep geus bisa kasawan ku Marlan oge. Upama dina waktuna si Rawing tumuwuh jadi jajaka anu manjing dewasa tangtu mibanda rupa nu kasep. Ngan hanjakalna teh eta meureunan ceulina sabelah Rawing. Mang panuju Rawing. Sabab hidup sanajan nyata can dewasa tapi geus mibanda jiwa satria. Sikep lalaki sajati memang kudu kitu. Ngan pikeun ngawujudkeun eta cita-cita tangtu we teu cukup ngan ukurku kahayang bungkul, tapi kudu dibarengan jeung kadaekna. Jadi kumaha yeuna maksud Mang Marlan? Cingan uing bere nyaho Mang? Si Rawing harita menta katerangan nu jelas pikeun dirina nantukeun sikep. Nu matak maksud Mang teh kieu Rawing. Sabab di dieu mah bet jadi kalah kaloba pi omongeun lantaran loba kolot-kolot anu aduan nu sok padahal mah anakna nu salah tetep nyalahkeun teh ka urang sedengkeun urang jalma malarat Rawing. Jadi asa teu ngeunah lamun kudu paloba-loba carita tah ku ayeuna kitu maksud Mang marek ngajak Rawing ulin ka Arga Binangun kumaha kira-kirana daek. Ih ari uing mah nya daek pisan Mang sabab uing mah hayang
Uing mah pokona mah can puas hate, can genanya hate, lamun uing can bisa numpes anu ngaran si bewok jeung anak buahna anu ngadeus ngalantarankeun hirup uing jeung Mang Marlan jeung bapa uing jeung ma uing jadi kieu. Kira-kira nalempang narawin sabab pikeun nuju ka Arga Binangun teh memang jauh jeung tempatna kawirang deukeut ka Pileuweungan. Si Rawing katingali paromanana hegar marahmai malah terus seuri ka Marlan bari terus nyarita deui. Sanggup Mang lah, pancek Mang oge lamun aya kahayang kudu aya kadaek. Di mana aya kadaek, tangtu kudu sadia tanaga jeung pikiran. Ulangan ukur ngararancang kahayang wungkul. Si Rawing bet kawas kolot nyarita teh. Satia pepeling anu sok diamanatkeun ku Marlan teh telah kacatet jeung jadi patolan pik atawa patokan pikeun si Rawing dina hidupna. Teu matak aneh lamun Marlan boga sawangan yen isuk pageto si Rawing bakal tumubuh jadi jago anu dibarengan ku kaluhuran budina. Asal ulah salah anu ngaping jeung ngatikna. Ya syukur we atuh lamun kitu mah. Sabab keur emang mata can lugi nanya hate jeung moal waleh panasaran lamun teh mah can bisa males pati balitungan jeung jaduk karaman macan liar. Nyatan si bewok teh kitu tarawing. Sarua we sanajan wing ge kitu pisan Mang. Leuwih hade aja ti ayeuna lamun si Rawing teu bisa males pati. Nya atuh kumaha lamun isukan subuh urang nyobaan miang. Neangan laratan ngeunaan Mbah Wigena guru Bapa Hidep. Sabab ku cara kitu urang bakal narima langsung pangabisa guru pupuh mangrupa sumber pancerna ilmu urang. Berenang bakal leuwih asak ajen pangarti nu kacamking ku urang pang-pang nama Mang hayang ngajejeuhkeun hidep Rawing. Rada ngageleter sora Marlan waktu harita sabab kahudang diingetan anak-anak kejadian anu lumangsung turut tumiba ka eta pilemuran. Si Rawing oge sarua ingeteun anak kaduh kahudang deui kana kejadian anu tumiba ka indung jeung bapana. Mang Marlan, iraha tuh orang miang ke Arga Binangun teh mah. Rawing memang geus teu betah ya di lembur teh. Sabab lolobana mah tatangga teh bangun nu ngewa Mang. Bener Rawing. Nu matak isuk subuh urang miang. Ngan kade sing kuat ya lamun kudu leumpang jauh. Sabab lumaku teh lin lampas sakedeung Rawing. Beres lah Mang, lebih suka kena miang bisa nitenan kayan di lemur sejen, tibatan aya di lemur sorangan bari jeung kayan sok aya we papasean mah. Penting harita si Rawing jeung Marlan sare tibra. Kasubuhnakeun duanana harudan sanggeus ngarasa cukup bekal keur di jalan. Da pugu ini tetangtu lila. Akhirna duanana harita arinit geus nuju ka tempat nu dijujuk. Puguh rumahku teh memang jauh tacan tangtu bisa tepi ka poe-sapoe. Tapi Marlan bener-bener muji ka si Rawing, anu jelas katingali teu capek sigana teh. Parang dahar nyimpang ka warung, kapetingan terus sare di jero taju. Pabebeurang harita teh sanggeus 2 poe nu mampah, Marlan ngajakan si Rawing leureuh pikeun dahar di salah sahiji warung nu aya di eta lembur. Nu boga warung teh tetela awewe kolot anu someah ngabagiakeun ka Marlan jeung si Rawing. Marangga calik Ujang, bade ngeresakeun naon Ujang teh, rek dahar atawa ngopi ieu Ujang. 2 alas ya malah kabeneran can kararabana naon ieu teh. Ceuk Marlan minta dahar 2 alas. Atuh si ma warung gancang harita mani giakna keranan, mairan kana pamenta Marlan. Nu boga warung teh tetela beuki ngobrol deui, teu matak aneh lamun sajeroning dahar teh bari jeung ngobrol. Katingalina mah ku emak si Ujang siga nu geus lumampah jauhnya. Di mana ri Ujang? Di lembur Jatisari mah. Oh, atuh jauh Ujang. Ari ieu saha budak? Ai maksud anak Ujang. Cek si ma warung bari ngareret ka si Rawing. Alo ieu mah.
ngahaja puguh hayang milu dari budak lalaki mah kudu lamparnya mah. Nya bener gitu Ujang, ulah cara anak emak boga anak lalaki teh meniku uleun pisan. Eueuh kahayang sigana teh gawe ngan ukur nangkep harigu, loba ngalamun teu puguh da eta tuh, mikiran bebeureuhna anu dibawa kabur ku rampog. Marlan kerung bari jeung neuteub ka si Ma Warung. Terus harita nyarita deui. Nah dibawa ku rampog kumaha kitu mah? Maksud mah teh bebereuh anak emak aya nu nyulik. Nah, tulen ditulungan. Rek kumaha nulungan anak tuh Ujang. Saha nu wani barina oge kana karaman macan liar nu jadugna si bewok teh ya. Geus jadi korban eta mah moal aya nu wani nyusul. Cek si Ma Warung nyaritana rada humandear. Marlan bet jadi penasaran ngadengi omobol atawa gorombolan macan liar anu disabit-sabit ku si Ma Warung. Nya kitu di Dharma alias Sirawing harita Sirawing milunanya. Naira kitu gorombolan macan liar ngaranjah ka ilmun mah. Cek Sirawing penasaran hatena. Ih, puguh aya saminggu nu kaliwat mah. Koredas beak, harta beak, segala rupa banda emak mah. Untung sawari mah disumputkeun dina jero taneuh deukeut kandang domba, lamun teu kitu mah beak kabeh lapur. Marlan ungut-ungutan. Tetela gorombolan macan liar teh beuki mah habu wae tindakanana. Lembur-lembur meh geus karanjah kabeh sigana teh. Bener-bener geus meh kabeh lembur karanjah sigana mah ku gorombolan macan liar Rawing. Cek Marlan ngareret ka Sirawing. Bener mah, karunya we ku anak nasi mah. Leungiteun bebereuna dibawa kabur ku eta gorombolan. Si Ma Warung ngarenghap narik napas panjang bari terus nyarita deui. Ngan eta mah manu mata kaget teh. Geus puguh ari harta banda mah, ieu mah awewe nepikeun ka dipaling sagala rupa. Bet kuasa teuing-teuingeun pisan. Mangkaning maksud mah rek buru-buru dikawinkeun ku mak teh. Heuda puguhan hiji-hiji nak mah boga anak anu geus dewasa teh. Malah tatangga masuk nyaritakeun karunya teuing cenah ku nasibna makeno. Boga anak teh jadi ngahintul unggal poe ngan ulang jentul kalaleban ku kabogohna. Makeno nyaritakeun ngeunaan kayan kulawarga anu jadi korban kaganggasan gorombolan macan liar. Hari kudu mah dicaritakeun kuring jeung ieu alo oge sarua deui mah mangrupa korban gorombolan macan liar. Anu memang beuki dieu teh beuki mah habu tindakanana meh satiap lemburan geus karanjah ku eta karaman. Baru di lembur Ujang oge saruanya, beu ambe nyaan lamun kitu mah gagalaksakna teh gorombolan teh. Mama mikir teh nah eueuh anu mampu kitu numpes eta gorombolan Ujang. Ku ayeuna mah moal aya nu sanggupkeun mah. Sabab jelas kekuatan gorombolan macan liar lain lawan-lawanan jalma biasa. Puguh memang arahli dina kaributan. Nu mata kitu Ujang mama mah sok jadi prihatin kitu kan jadi anak ayeuna teh kitu be siga nu ngajubleg. Ulang jentul sok sieun terus ngagrebeg we gelo mama. Si keneh mending leungiteun bebeureuh mama. Ta ieu alo kuring mah leungiteun indungna diculik sarta bapana nepikeun ka hanteuna jadi korban kaganggasan si bewok. Marlan nyaritakeun ngeunaan nasib nu karandapan ku indung bapana Sirawing. Bener mah, nasib anu karandapan kuing leuwih nyeri jeung peuri karasana mah. Sirawing milu mairan ngomong. Makenoh neuteub anteb ka Sirawing asa rada kaubaran hatena. Sabab tetela geuningan aya nu leuwih goreng nasibna anu mangrupa korban gorombolan macan liar. Tapi eta si Ujangnya oge budak keneh kitu tabahnya nying hareupan cocoba sarupa kitu. Cacakan emak mah ku anak anu geus gede oge tetep be jadi pikiran jeung eta di mama anu teu kaharti teh kaayaan di ieu lembur ayeuna Ujang. Makeno beuki lila teh beuki resepeun ngobrol jeung Marlan sigana teh. Nanaon kitu nuhun teu kaharti teh mah. Nya ti sabang prakajadian ieu lembur diranjah ku gorombolan macan liarna si bewok. Aya nu datang dua lalaki 3 poe pisan geusna kajadian ieu lembur dirampok ari ngakukeunna nama Jawara ti Kulon cenah. Nya maksakeun maneh keukeuh hayang milu bubuara di ieu lembur pikeun ngajaga keamanan cenah. Ngan ayeuna teh jadi aya aturan anyar. Nah, ieu aturan anyar kumaha kitu mah? Nya setiap bulan sakali cenah kudu mere upeti ka eta 2 jalma anu ngakukeun jago ti Kulon teh. Keur nya buruhan eta we meureunan jua jago nu ngajaga keamanan di ieu lembur teh we meureunan. Jadi nambahan karudet kana kahirupan. Pupuh lembur teu bisa nanaon sigana teh sieun pisan ku eta 2 jago teh kitu ta Ujang. Marlan jeung Sirawing sini teuteub.
Bet panasaran hate Marlannya kitu disirawing ku aya eta beja, atuh Marlan terus harita nanya deui. Saha cenah eta dua jago ti kulon teh mah? Bet arane teh make jeung nantukeun aturan ku sorangan. Anu saurang deui mah Markup, ngaranna teh anu saurang deui mah Kardan. Jeung ka awewena deui meuni hejo pisan teu kaur ningali anu luis-luis ari ngakukeun hayang ngajaga keamanan tapi dina prakna jadi loba rumah tangga anu teu aman lantaran loba awewe anu diganggu ku manehanana duaan. Sirawing ngareret ka Marlan terus nyarita. Jelas lamun kitu mah pangaco eta jelema teh mah. Di mana cicingna eta dua jago teh mah? Sirawing ayeuna mah anu nanya ka Makeno. Nu mata kitu mah oge boga pikiran teh. Ari sugan teh nya berek ngajaga keamanan ieu lembur. Alah eta Gusti nu agung. Dasar. Kalah kanu diomongkeun teh. Alah. Itu gerak. Gusti nu agung ya Allah ya Robi. Kunaon mah? Itu nu diomongkeun datang ka dari adalah ujang. Makeno langsung pias paromanana. Sabab rentang-rentang katingali aya dua lalaki anu geus aya umuran malah leuwih kolot batan Marlan nyamperkeun ka rabah warung. Sareretan Marlan jeung Sirawing ningali nu rentang-rentang datang. Pantes lamun ngakukeun jawara teh sabab memang milik dina wanda jeung kayaan make kampret jeung celana pangsi hideung. Dina cangkeng belah kenca nyoleh greng bedog awakna ngarareusi. Sirahna diiket barang bang semplak. Rupa atawa keritan beungeut oge memang pasemunu galak. Kumisna karandel pantes lamun disebut jago teh. Anu datang teh memang tayalian ti Makrup atawa Markup jeung Kardan anu keur diarobrolkeun. Sanggeus tepi ka warung Markup katingali suku katuhuna nincak kana bangku panjang hareupeun warung nu didiukeun ku Marlan jeung Sirawing. Tetepna antep ka Makeno bari teu lila terus nyarita. Cik minta dahar geunah mah, balas we lah. Bari sadiakeun keur dahar saminggueun tatatan eta. Kumaha? Eta sadiakeun nyato anu saminggueun atahna we. Nah, eueuh beasna duitna. Bari sakalian we bungkus keur dahar keur 5 hitung-hitung upeti be dipenta ayeuna ieu. Sok lain kalah ka melong, bis dikade ku aing geuras goblok. Cek Markup harita ngajago pisan sigana teh abong ka awewe anu geus kolot. Ai Kardan harita ngadeuketan ka lebah Marlan, leungeun katuhun nepakana tak-tak Marlan bari nyarita. Keur naon ye kisanak? Dahar disebut kitu. Lain urang ieu nya. Marlan ngareret ka Kardan. Dua teutepan harita bantrok sedengkeun Sirawing ngawaskeun bari hate geus teu kuat ku piambekeun. Kalawan sikap anu tenang Marlan terus nembalan. Kemang. Kuring malain urang dieu. Datang ka dieu ngahajang ngadon leureuh hayang dahar. Tapi mayar daharna oge. Sabab era ari kudu teu mayar mah. Cek Marlan sikapna jelas teh sopan. Da puguh cek pamikirna eueuh hartina sopan ka jalma saperti kitu mah. Ai Markup jeung Kardan silih teuteup kawilang wanian caritaan Marlan teh. Sabab sacara teu langsung geus nyindiran ka maranehanana duaan. Markup jolnya we amek. Nurunkeun suku katuhuna anu nincak bangku nyamperkeun ka gigireun Marlan bari nyarita. Si laing wanian make jeung nya capek kitu sagala rupa goblok. Nyindiran ka dewek sileng cacing. Anta nyaho dewek jago di tempat, di lembur. Ngajaga keamanan goblok. Lamun nya oge anu ngajaga keamanan, ulah ngaruksa keamanan kahirupan batur atuh. Ari barang penta ngarugikeun mah jelas ngaganggu kana keamanan. Cek Marlan teh sieun ku polototna panon Markup. Atuh puguh Markup jeung Kardan jadi penasaran sabab aya jalma anyar pinami anu wani ngalawan caritanana. Maneh sigana mah geus bosen hirup meureunanya, wani nyarita kitu ka dewe, sasilengaran. Kuring Marlan, dek naon kitu? Parlan mah ngampar di jalan goblok. Is Marlan. Sirawing kawilang budak anu wanian tur gampang ka hudang nafsuna. Harita terus milu nyarita. Jelema emang kudu diwara mantu man. Uing oge wani gelut jeung jago butut kieu malah. Nah, ngakukeun jago tapi na jago kana hakaneun koplek teh. Sirawing teu leum-eulem. Atuh puguh Markup jeung si Kardan teu nepikeun ka buncelik panonna puguh teu nyangka Sirawing budak satepak wani nyarita kitu.
waktos gening seep. Urang cekapkeun dugi ka deui latunya. Acara dongeng Kiwari kapihatur ku Kepoh Kiwari neraskeun carios Si Rawing Kiwari.